Tuh kieu we sadidintenna teh ngeredok leunca, masak bala-bala, leunca-leunca tuh tuang deui ngempel tuh nya di rumah ece mah kieu we di saung omah. Saung omah mah unggal sonten teh ngempel ngaredok leunca. Ih, ameh nikmat kitu tah makanna tah. Tuh anu ngayeuna ge nu ngaludek-ludekna oge omah omah. Omah lilis teh. Kitu tah. Mantap kan? Geuyuh tuangna di dieu nya di saung Celilis, saung omah. Bilih hoyong mah kadalarieu. Enak teh. Tuh, aya sop di ongkoh. Di sopan. Ka dieu wa, ka dieu wa, ka dieu ka dieu ka dieu. Ya lauk asin. Tuh, Mantap, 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 mantap.